barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, patepang dangu deui sareng carepon sim kuring anu nuju ngaguar carepon dina judul Leuwi Ronggeng Kengeng Bapak Ahmad Bakri. Kangaos akumna baraya di mana wae linggih, hatur salam ka wilujengan, mugi-mugi tiasa kahibur. Kalian nuhun berantos subscribe, lajeng like, komen, diantos pisan. Mangahnya ngaken, Leuwi Ronggeng Ahmad Bakri. Di jampean wae dagangan teh atuh lain dijualan. Cek si Ahdi ka baturna anu keur ngalange ngenyang hareupan daganganna. Dijualan ka jurig. Temel si Samad. Jurig onaman mah butuhan ku seeng datarang ngarejo ku susujan sasajen geus sareubeuheun. Cacakan mun dagang kejo digalas meureun ku sorangan sebel ti isuk daya anu ngagawar-gawar. Tuda teu ilahar meuli seeng unggal poe mah. Baroga hiji sewang geer menganggur sumpah ilah mah. Ari didinya geus ngaradangan duit poe ieu. Yeeh, semat mengeteng seganu dua ganu. Secara bedi itu bonyoran lemar ligula teh. Beki sesut weh usaha teh. Yeketeh yang mahasa mening jadi camat. Hah? Jadi naon? Jadi camat. Gawe enteng habis bulan nampak gajian ratusan ribu. Hahaha. Dede. Aduh, halah, li oceng lo babi kasyarian ari sungut ngani hiji-hiji. Asa mending diwalag ku kejo leheng mesan. Cupat gitu hayang jadi camat. Ngahampas ya, naon hesen jadi camat pirage nulis. Nulis gana nahaon, naon wede lo. Si sama tukang seeng, gutrut ditulis. Dagangan anak menang nganyuk, gutrut ditulis. Saminggu payu hiji, ladangna dipake maraban. Seeng kutut di imahna, gutrut ditulis. Naon hesena delen. Lucu camate. Kukud ah, uing batu kuat kusiri. Telumrah kukud wan cikie. Lekenan weh atuh, sugan weh ayo judik tumpak kuda. Bawa tumpak ojek, yeah, maturan walalur. Mereka orang ngusep yuk, tadi pasar sukan dilewi papang ijeng milik. Ngusep ka meni, ka Leuwi Ronggeng gerak. Arek, iya, jauh-jauh teing adon kategal jurig. Sudah dicisalak mau paling-paling ya menang benter. Jeng anak lele, di Leuwi Ronggeng bah, kancaran lagi segede-gede ping-ping bejana. Tapi orang benih dirigen udah kecan ayah bejana nubu benangan. Lauk asuhan jurig. Dah uing mages menang. Ilapat tina impian. Ilapat kumaha? Didituna kerdagang ngampung beras katambak sari kakaso hanya di kasukasari. Palias tebu benangan. Di lebak petir ngareureuh sisi jalan mani asa ngalungsar rasa ante. Ari harempoy teh aya nu geulis nyampeurkeun manis siga widadari ceuk babasaan teh mah nanya itu teh meuli di mana bade ka mana cenah ditembalan wae ku uing teh satarabasna abdi anjeurkeun cenah keueung wangsul sorangan pan akang nuju dagang can bubeunangan cekeng teh sanes waktos atuh diantos dirarompok cenah di mana gitu bumi teh. Di Leuwi Ronggeng cenah lebadinya nyaring
kegebah ku ucing luncat di para lebih kaya na inget wae masa rarek merelauk memacak yugera matu bebenangan juri grongeng merenya dedengean teh rongeng-rongeng kitu berada mirek ngaboge rongeng cek nu datang nyamperken sing areling atuh panges baroga pemajikan iya si mod ganjak kusup kalau bi rongeng temal si Ahdi tajeng si oong sarua tukang keranjingan kena ngusup hari si lain mau ngiludi uing mau boga kena dagangan tungguanen pemajikan rek ngurung ngejo arek oong cek si Samad nyaho maren kudu maka jauh-jauh gitu mah tebuka ududun acan kuma uing we bakal mah rek nima ududun nyaho ngebol we si lain mah arek hayu tebuka dagangan gitu ong cek si Ahdi bisa minggu tenung anturan ngangin we yuk atuh cek si Samad sanggis meresken dagangan-anana. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Bring wae moro ka imah anu ngajak uing agehan paisna cek si Ahdi taya nu nembal sempat ngalalieuk wanci petas sawan harita teh wang silingsir aya urang buni hilir rusuhan ka balai desa hari weusus majalah aya urang pasar titeuleum di leuwih rongeng keur guyur pabeja-beja silitanya saha-saha jelema nakleuk moro ka leuwih dilulugan ku mantri polisi dan sekuwu ka tutulurah pasar nyampak jelema aya ratusna di sisi leuwih sakampung buni hilir bae kadinya nu narileuman keli genti tapi anu titeuleum can kapanggih saha nu can anu titeuleum teh cek mantri polisi duka bapak temal urang dinya itu da batur nama cenah bari nunjuk sina ka dieu sareup nyampeurkeun bangun kabur kene pangacian urut kareureuwasan meureun gede nyaneh ong cek luar pasar mohon temana bangun kasima arun diteteleum teh saha Samad innalillahi saha Samad teh cek mantri polisi tukang seeng bapak tema lurah di ditu rorompokna girangeun pasar cik ceritakeun ku mamimitina cek mantri polisi ka si oong nu ditanya teburu-buru pok kawas anu kasima keneh geus ngahuleng ngareng hapeula bangun capek kacida barabat doa nyaritakeun lakon tadi timimiti init nepi ka kejadian cilaka luncat manehna teh kana batu nu itu cenah bari nunyuk sukuna ti kosewat gebrus wae lebak ulekan abdi teh kasima bapak ujung-ujung tiasa nulungan da teu tiasa ngojay lumpat wae ka lembur eta nu caket nyuhunkeun tulung geus bubenangannya teu acan mege dongkap ngareureuh sakedap rek dina batu itu cenah nya sakumaha cariosan abdi teh tadi heuh ulah jauh bisi bapa rek nanya deui da nyaneh anu nyaho mimitina cek mantri polisi si oong diuk deket lurah pasar ngajelengut we diajak nyarita ge semet sakecap dua kecap nemalana teh dicai ciu anu nareuleuman tapi walay anu cilaka teh mah teu kapanggih diampihan meureun kunu kagungan leuwih cek nu saurang kumata lurah buni hilir cekuwu boha atuh bapak kumau pemineang Aki Jasim urang sina disuhunkeun saha Aki Jasim teh cek mantri polisi dukun kuncen leuwih ieu tembal kuwu pekwe atuh cenah deui bari ngalieuk ka lurah buni hilir heuleut sapanyeupahan jol nu diteang teh teu make tunyutanya deui geksila dina batu gede di hulu leuwih peladug ngukus bari ngepel tek-tek luhureun parukuyan jelema aya ratusna ngadak simpe nepi ka eces ka denge sehna cai dina bantar hilireun birit leuwih ning make dikukusan cek somah urang pasar ngarewas ka urang dinya panyuhunkeun eta teh nyuhunkeun anu titeuleum da mah teu diampihan umatak teu kapangige diampihan ku jurig kudu ngagege di dieu lina lawara keuneun tuda leuwih ieu mah
kurang bemakrama masuk aya wae bejana. Nungusup nungahurap oge tara baru benangan tenyungkun halama. Kala kasok kieu tah cara ayeuna kasaha mentana kakuncen tuh akeun ukur ngukus. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. barayakita.com. Paranca lung tek-tek dikacaikan lep kalem. Hulit sajong-jongan bul deh ngumbul. Soloyong-soloyong dina bengecai. Tebeda ti engkang-engkang. Terus muih lelet cara pangal hilirin batu. Lebah dia ta. Cik Aki Jasim bari nunjuk. Syok teleman dagas dibaparin kun. Lep palika duaan mapai awi salenyir. Congokna dicekelan ku Aki Jasim. Bari tepetot maranca. Buria-buria ronghep anu tos tara leum teh narangeuy mayit tea tarampanan cenah bari bubura ranyong paheula-heula jelema sakituna kleukna teh ronghok panasaran nuting harewos pada baturna ting karecewis babacaan ngadungakeun anu cilaka mayit digoleurkeun hareupeun mantri polisi jeung dansek ditilaman daun caukole meunang ngadak nilas. Diarilikan, diterangatkan, gerogodeg ting harewos, nyariin gotongan, cik mantri polisi, padaik-daik naluar awi nyariin cikrak, ges angges sergeyang digotong, bring we buda ti sisi lewi, wanci isa daratangna kalembur teh, bawa kapus kesmas, cik mantri polisi, nunga garotong nyarimpang muru ka rumah sakit, nunga lantir genya kitu naluturken. Nyane ulah jauh ong milu jeung bapak cik mantri polisi pade mewarang naon ih pan kudu diperbal ceritakeun deuing ka ti mimitina engke wae balik mages beres mangga pak hemang uing mah cik nu milu ngabring ka baturna ari kitu geus bogo pae make di ka rumah sakitkeun ih pan kudu dipariksa deuleu dipariksa naonana manasina norek tatama. Pan ieu mah geus bogo paeh ti teuleum, moal hirup deui ieu. Tudah lain paeh lumrah, kudu dilaporkeun, kudu make eta naon geuning ti dokter teh lah, makarep teuing. Naon? Eta makarep teuing? Pan heueuh. Kumaha berwajib bae bagian urang mah tahlil. Mantri polisi jeung dansek arasup nepungan dokter. Kumaha dokter? Aya geuneuk dina beuheungna. Pan mohon, cek mantri polisi, panasaran kang teh nu mawi teras we dibantun ka dieu. Tos dua kali abdi marios anu teu teuleum teh, cek dokter. Nanging duana nage teh geuneuk dina boheung sapertos nu ieu. Siga tapak. Cek dan sek ngagrencem. Tos tiasa dipasrahkeun ka kulawargana. Tiasa, cek dokter. Bilih kedah ngopi sum, enjing kasangakeun. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. barayakita.com. Bring deui mayit teh digarotong di luguan kulurah pasar dianterkeun ka imahna. Milu heula nyaneh mah ong ka kantor. Cek mantri polisi, di kantor abdi wae atuh nu caket. Cek dansek. Mantri polisi unggeuk bring ka kantor polisi. Siga nu can balik deui pangacian si ong teh bangun karereuwasan keneh, leumbang lagi kawas anu lungse kacida. Teuing mun bari jeung lapar mah da pugul lalakon ti isuk. Tah diuk ong didinya caritakeun deui lalakon tadi ti mitinanya da kangaranan paeh cilaka mah kudu aya laporanana cik mantri polisi ning siga nulungse lapar ti isuk meureunnya can dahar si ong ungeuk cik sugan anu dagang dahareun cik dan sek kanu keur piket sina barang dahar heula
ame bener carita na engke. Aya tukang baso pak. Kan waya tage. Sina ngawadahan. Geus barang dahar mah si Oong sigara da cenghar deui. Segernya ge dahar mah. Bawa ka dieu. Cek mantri polisi. Kancingan atuh baju teh. Ning beuteung ngabanaleh kitu. Si Oong tungkul bari ngarampa beuteung ka ciri siga anu ngagebeg. Nyeung kancingna leungit hiji. Da tos lam itu aya kancingan te acan kabujeng di kancingan deui. Ti iraha majar geus lila teh tisuk. Si Oong ngabigeg bingung. Lain ieu kancing anu ragrag teh. Cik mantri polisi bari ngodok kancing tina sakuna. Direndengkeun jeung kancing anu napel kene dina baju si Oong nyeples pisan. Tadi kepangih ku bapa di sisi leuwi. Rai pias leungeunna deg-deg kuas anu leulineun. Jogonya nyanete tadi jeung si Sama di sisi leuwi. Teu dicekek mayitna dialungkeun ka leuwi. Nya segruk cerik bari mangpeun kedua leungeun. Mantri polisi ngarewas ka Dansek. Lurah Pasar Saur cek Dansek anu piket. Si Oong anteran pisalinan gitu. Laan eta baju. Cik mantri polisi kanu keur ceurik. Lurah pasar datang rerusuhan bari rungaringa. Nuju ngaleureuskeun dinu papatean abdi teh. Nah, kanggo naon bapa pisalinan? Kunaon kitu si Oong teh? Disingkurkeun ku mantri polisi tulu diceritaan. Ngadengi kitu teh gogode gue kawas anu keur dikir. Aya patula patalina naon si Oong jeung si Samad? Lurah ngaringeuh. Duka atuh bapak. Piraku nu boga lembur teh nyaho. Lurah ngahuleng bari kerung. Saketerang mah si Oong teh kapungkur kantos bogoheun ka Cida ka si Sadia. Malah tos aya emutanana bade nanyaan. Dongkap si Samad di Jalaksana ngadon ngumara di dieu. Win wae dikawin. Mohon eta si Sadia teterangeun aya nu bogoheun ka Cida. Mong sakitu sakaterang abdi mah bapak. Jig wae rek nguruskeun mayit mah. Peuting eta keneh ge geunyleung salah lembur. Waktosna se mitra kaum dangu. Cag leuwih rongeng urang cekapkeun duwi ka dieu. Insyaallah ke urang teraskeun kana carpon anu salajengna. Dilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com